Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sate acana tepangkeun nami abdi Mega Puspita. Abdi ti kelas 10 MIPA 4. Abdi di dieu bade macakeun sajak basa Sunda anu judulna Peuting Nuzulul Quran 2 karya Ety RS. Peuting Nuzulul Quran 2 karya Ety RS. Sela-sela jangjang pangintayan, kuring mipir-mipir lamping, serta tuturubun kaunggal lulurung, nyicrik asih anu wening, nyaksrak tresna anu manjang. Hayang beunang sarebu lumbung, maranehna nu ti poporosa, neangan lebah jihun biheung,